Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dango baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang teraskeun di ieu carios Satria Lodaya Geger Jagat Nusantara. Dina bagian anu ka-7 mangga urang siapkeun deui kopina, urang gelar deui amparanana, urang sami-sami ngadangukeun deui ieu dongeng Sunda Satria Lodaya. Mangga ka para wargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana anu nembe gabung di ieu channel, ulah hilap dukunganana ku cara like, komen, subscribe sareng nyalakeun tombol loncengna supados henteu katinggaleun kana carios-carios anu salajengna. Hatur nuhun, mangga wilujeng ngadangukeun. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Satria Jagat Bayang geus hasil numpur ludeskeun sakabeh musuhna dina waktu harita. Sarta sagemblengna jalma nu aya di Pulau Jawa geus tunduk ka dirina. Tapi masih aya sababaraha jalma nu masih cicing di tempatna sarta geus nempa diripikeun ngayonan Satria Jagat Bayang. Atuh di ieu tempat Satria Jagat Bayang ngumpulkeun jalma nu geus ditaklukeun ku dirina, malah diantarana aya sababaraha jawara kahot nu ngilu ka dirina, malah rampok jeung begal mah geus kacatur kumaha lobana. Nyadi ieu tempat Satria Jagat Bayang marentahkeun ka anak buahna pikeun nyieun hiji bangunan nu kacidalegana sarta ditambah ku sababaraha benteng nu dijieun pikeun ngahalangan kana ayana serangan dadakan ti luar Pulau Jawa. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Urang mundur sababaraha waktu ka tukang di mana harita Satria Jagat Bayang masih nempat di Sagara Laut Kidul. 5 jalma geus ngabadega di tengah sagara. Kuda-kuda nu weuweug turuk kokoh mapaes tangtungan dirina. Masing-masing leungeuna lalaunan didorong ka hareup sarta nebarkeun hawa sakti nu nyaliara ka sakuliah eta tempat. Malah cai sagara ngadadak muter sedang kaayaan langit ngadadak angkeb ditema ku dordarna sora gelap saleser. Wus angin baliung muter di tengah-tengah 5 jalma. Sedengkeun ieu 5 jalma lalaunan mundur ka tukang. Sedengkeun tanagana nu disalurkeun beuki rongkah, angin ngabaliung beuki rosa sarta kaayaan beuki cedeum aleum. Awak 5 jalma katinggali ngageter nu beuki lila beuki tarik. Sedengkeun 5 anak beuki ngajauh. Ngajauhan pusaran angin nu beuki motah sarta beuki lila ieu pusaran angin rubah jadi puseuran perana nu leulentaban. Dina waktu eta keneh ieu 5 satria ngajaul ka luhur sarta dina waktu napak dina biwir cai manehna langsung nadahkeun leungeunna ka luhur. Siat jleng. Hiji hal
Lumatak aneh ia cahaya perana lalaunan pudar sarta cahayana jadi nyeret kalima tangtungan satria jiga anu kasedotku kekuatan rongkah. Nu akhirna ia cahaya perana kasedot asup kana awak lima satria serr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 
Sanggeus ieu prana asup kana awak 5 satria dumadak. Kayaan jadi biasa deui. Langit bengras taya aling-aling. Sedeng kayaan cai sagara biasa deui. Teu motah kawas tadi. 5 satria terus pating jorelat ka sisi basisir, katingali gerakana bangun nu enteng ka cida sarta sakilat geus aya di sisi basisir. Kiwari ajian inti tina kitab raksa jagat. Nungarana ajian jagat cakra geus dikawasa ku urang limaan. Sagemblengna moal aya nu mampu mapakeun kana pangawasa urang limaan. Jeung ti ayeuna ngaran urang sakabeh kudu diganti. Naon kira-kira nangaran nu pantes pikeun urang sarerea? Uring geus ngimpleng hiji ngaran nu cocok jeung pangawasa urang sakabeh. Nyaeta satria jagat bayang nu bakal ngawasa nusantara sarta sakabeh pangeusina. Ngadenge kitu ieu 5 satria tuluy pating cakakak saruka bungah pedah geus hasil ngawasa ajian inti kita beraksa jagat. Atuh ti harita ieu satria jagat bayang tuluy medar lalampahan nyorang lembur nu saharita keneh diancurkeun lamun teu tunduk kana kahayangna. Atuh ti mimiti harita loba jalma nu binasa ku tindak tandukna ieu 5 satria. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana we ayana. Kacaturkeun Nimas Mayasi nu harita geus nepi ka hiji lembur. Manehna ngarasa aneh ku kayaan lembur nu luluh lantah bangke jalma pasolengkrah dina kaayaan tutung jiga nu diduruk. Dirina nu geus asak didikan mampu nebak yen nu ngalakukeun ieu hal pasti satria papak linuhung. Ayaku telengas jalma teh. Ieu jalma teu dosa dibinasa. Pasti ieu kalakuan satria papak linuhung nu hayang ngawasa alam kajawaraan. Uring kudu buru-buru nyieun tindakan. Jorelat jleng Nimas Mayasi ngajorelat ninggalkeun eta tempat pikeun maluruh satria nu geus nyieun karusakan. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di manéwa ayana. Cak dugi ka dieu dina bagian anu ka-7. Hatur nuhun ka palawargi sadaya nu parantos manco nu parantos manteng setia di channel. Mangadiantos bagian anu salajengna nyaeta bagian anu ka-8 anu pastina leuwih rame caritana. Hatur nuhun ka sadayana. Mugia urang sadayana di paparinan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala kalayan dilancarkeun segala urusan urang sadaya. Hatur nuhun, mangga permios.